Mang Ucok ya. Bas kapungkur Mang Ucok ya. Pak sehat Pak? Alhamdulillah. Semangat terus apanya? Siap. Kira tuh Pak, sarangnya hola. Sarangnya kedatangan Mang Obleng, oi kadia oi. Kehel. Salimela. Hah? Salimela. Dek disalina lah. Salim. Oh, salim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wargi-wargi sadayana, alhamdulillah pangetan. Tangkotna sim kuring harus bingah pisan bingah ka giri-giri rehna di pasien kesehatan. Tah, dina sonten ieu sim kuring nuju di studiona Kang Rusdi Oyak Perkasen. Jadi hari ini kita mau ngadain briefing atau latihan rutinitas ya. Dan ini bisa diketahui ini latihan yang terakhir karena sebentar lagi juga Lebaran. Nah, sudah mulai terdengar alunan musik dari keluarga besar Studio Pusang Rusdi Oyak Perkasen. Jadi nanti kita akan coba intip sebagaimana keseruan briefingnya Studio Pusang Rusdi Oyak Perkasen. Oke tong hilap, bantu subscribe, like, komen, dan share channel YouTube-na anu simkuring anu enggal nyata KKUJL TV-nya. Karena subscribe gratis nya tong hilap. Biar ada pemberitahuan, pamitos di subscribe jantan gampang aya video-video baru teh. Oke, urang intip heula, go. Ada ya. Sabaraha euy. 5.000-an, 5.000. Sakitu. Ah, emang Ucok ya. Bas kapungkur Mang Ucok ya. Berarti kan kita beli ya? Di mana mandeng. Tiup Den. Tiup. Naon atuh? Iya wajah puasa unggul. Wajah puasa nu kadarieu beda. Dina naon teh? Forum lagi bedanya. Jadi tuh. Jadi teh ke posisi latihan terakhirnya Mang ya? Latihan terakhir karena sekedar deui urang teh nyaeta baris naon teh lebaran teh. Lebaran sawah di harapan Marema lah nabu. Nih harapan Marema. Oke anu baris diulik ya teh bubukanya berarti. Bubuka jadi aya perbedaan lah gitu. Opening. Nah iya. Studio Mang Rusdi Oyak teh iya tuh.
Nu naik aya di luhur aya. Wah. Lama ke jeung hiji-hiji emang ka mana ieu? Aya hadiah. Hah? Aya giveaway di luhur. Giveaway-na naon? Iya, helikopter. Oh. Maksudnya naon eta naik dak naon eta? Aya bayawan. Gimana kan cai? Oh. Ya studio Mang Rusdi Oyak teh di dieu. Jadi ya lumayan lah. Ya mobilna oke, masih kena mobilna. Ya motor-motorna kru sadaya. Oke. Paling dia ya aya operator. Cuman operator teuing kunaon biasana kunaon mah di jero batur purung teh mah di luar wae tinggal. Oh, Pak, ngabuburit atuh. Hah? Kan ngabuburit. Emang ngabuburit kudu ngajauh gitu. Berbajuna tuh ya, kiamat. Oh ya kieu mah keur bajana nya. Ieu teh namanya teh adan asar. Jadi ya keur bajana asal lila waktu teh. Pak sehat, Pak? Alhamdulillah. Semangat terus apanya? Siap. Kieu lah tuh, Pak. Sarangeo lah. Sarangeo. Oke, nah di Lebat menuju proses aya opening anu baru ya. Pokoknya aya opening anu baru, insya Allah nanti aya gebrakan baru di menjelang sasi anu Marema gitu ya. Pokoknya mah tangtos teras, pantang teras di channelnya Rusdi Oyak Percussion, oke? Oi, kedatangan Mang Obleng, oi, ka dieu euy. Hehel. Salimela. Hah? Salimela. Dek disalin heula. Salim. Oh, salim. Kiring nonton siap. Hatur nuhun ka sok atuh gerander ke tuju di heula di Ngabuburit. Kade ka bawakeun? Hah? Ngabuburit ka dia? Alhamdulillah abi mah saum. Itu ngabuburit tinggal di sanggung, jangan kayak buka tapi eta mah. Asli saum. Saum. Wah, bener. Bulana 2 juta. Alhamdulillah rengse acara briefingna. Ieu briefing anu terakhir Kang. Sekedap deui kan urang teh bari naon teh? Lebaran janten ieu briefing anu terakhir. Insyaallah mungkin saatosna boboran baris briefing atau napi ngagas acara insyaallah loba lumayan. Ada ya? Ya, alhamdulillah. Ieu teh briefing anu terakhir des. Mohon ke sawah akan lanjut panggung. Sawah mah bagian tempurnya. Bukan tempur. Alhamdulillah pokoknya mah di bulan Juli mah kamu padat pisannya. Alhamdulillah. Sabtu Mingguna. Mana bisi bari daftar engal-engal ti ayeuna bisi ka bejeung CF pakos. Karena Juli kepenuhnya. Penuh Juni, Juli, Agustus, sayaan. Ayaan, makanya anu periogi di ayeuna keneh lah. Iya briefing anu terakhir, oke panginten sakantanan minal aidin wal faidin kanggo sadayana. Mohon maaf Lahir dan batin. batin tak Ulah iya. katu enon teh. Oh, di. Ka batul menanis rasa. Des ari ieu teh nanti lebaran teh jatuh pada hiji sawalnya. Biji sawah. Bener hiji sawal. Biji Muharram. Hiji sawal benernya. Biji sawah. Moal dua, moal. Tong. Des, naon atuh des? Naon? Ya kesang tuh. Naon des? Nah itu lagi alhamdulillahnya sukses pokoknya mah ke diantos. Itu taqabbalallahu minna. Masyaallah Gitu ya. lain kitanya salaki pamajikan saling salahkeun.